Ceng, Ya, mana cek kemana-mana ini euy? Tuh, karek balik ti makam. Pergi makam saha nu maot? Karena eta tetangga. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un euy. Mudah-mudahan we dulu dewek anu tetangga euy. Sing tarima iman Islamna euy. Ari Mang Cepot ka mana gitu? Hah? Mang Cepot tadi Ieu ka teh kasarean deui dewek. Dewek dek kebagian tahlil euy, murah berkat dewek mah euy. Ah, eta da kana berkat wae. Heuh, nya teh ari silang nu ngarti dewek tahlil, rokok teh gunukeun euy ke dewekeun. Coklat gelasan gitu. Ulah dibawa jeung gelasna. Tong ah jeung gelasna asupkeun teh dewekeun bae deuleu euy. Nah, asa aya nu ngomong ka Agus eta di tukangeun cigana rada ngintip sigana mah nya. Teuing tah atuh euy. Urang Banjaran teh ya gini kana. Anu wawuh jeung sa? Jeung bupati. Jeung bupati. Heuh. Oh, Heeh, lanjut dewek teh euy. Oh. Kumara dia ka ditu ka Eta sina ka dieu atuh sina asup ka dieu. Heuh, da biasana mah katon dewek cuma dahar euy. Panitia, panitia gitu. Panitia ongkoh di ditu teh euy. Panitia Pilkades Neglasari euy. Eta teh haseup ngarokok jeung ka teu lesot-lesot ieu teh cenah biwir. Iya pemerintah tukang aang euy. Aduh, Gurabeun pas jeung dewek euy. Ongkoh teu milu tapi ngurepkeun kumaha. Nyusul dewek itu. Da bener-bener lotek euy, da dek lapar atuh. Kaciri kurang. Ceng. Eh? Biasana mah di dewek sakeun dewek kitu adi teh euy. Lanceuk euy ini mah. Da awakna gede deui euy. Dibalik euy. Eta aya di tukangeun eta geuninganan. Sina ka dieu atuh sina asup. Sok katrok biasana. Ka dieu Kang Gus. Aduh. Wah, Mang Cepot, damang Mang Cepot. Ih, alhamdulillah euy. Pun lanceuk euy. Damang pun lanceuk calira. Lah eta udut buat kemulak ieu kade bisa paru-paru. Tah ieu. Aing biasana mah mere teh saku Samsu. Garpit kumaha ieu teh? Bukan garpit saha? Kamera teh. Asup ka jero ka dieu. Oh, teh di dieu lah, di jero. Itu can menang bantuan roti lahu saung teh teh kumaha? Teuing itu teh si Aceng ditanggung jawab si Aceng teh. Oh, ieu oh bantuan ieu teh ngarep-ngarep sedikan ge kumaha ieu. Kade paru-paru teh. Biasana gah Samsu pek garpit nyelek ah. Piceun lah, piceun. Heeh, Ceng. Eta aya tamu tah ngobrol lain caceng deui aceng deui. Aya tamu euy. Kumaha Pak Gus, damang? Alhamdulillah tuh, Mang Cepot, alhamdulillah tuh. Sumuhun atuh eta nu dipen. Naon di Banjaran teh Kang Gus? Ya usum pilkades we ya mah anu di anu diundur-undur ya siga ieu. Heuh, udah pandemi atuh kumaha ye euy. Ieu teh Kang Gus muka channel jeung Mang Cepot ieu teh. Ai ieu cing nyuhunkeun bantuanana pangdukungkeun we kitu ka Kang Agus lah. Tah. Eta wartosna cenah di Neglasari teh usum ieu pilkades. Pilkades pot karasa jadi jantan panitia ieu. Oh, heuh, kudu ieu kudu adil euy si laing euy. Jadi wasit, jadi wasit. Jadi wasit teh ulah berat sebelah. Ulah loba anu nyogok. Moal iya. Tadi sok ieu berat sebelah kade de. Mulai dewek baheula jadi wasit ieu euy. Wasit main bal pot, wasit main bal. Ku sabab euy Kang Bani mere doma ka dewek. Si Uung kalipat euy. Ah dipinaltikeun ku dewek teh euy. Saeutik padahal euy. Ingat teh baheula aing mah euy. Lain pilkades ditu teh iraha cenah di Neglasari teh. Can tangtos Mang Cepot kan. Waktosna mah ngantos ieu we ngantos PPKN. Uyahna we euy kudu adil euy. Si laing heuh udah kumaha ngaran panitia mah euy. Mudah-mudahan ka para pendukung Mang Cepot titip saurnya omat. Ka para pendukung ulah silih sebret bisi bisi nya ta eta langkung utamina Mang Cepot tegakkeun mah keadilan ieu euy. Sok naon? Heeh, kadang-kadang urang teh lamun elesa urang euy di batur mah silih kadek aya di pendukung jeung pendukung. Tah di Neglasari mah ulah henteu ka kitu. Ulah omat eta. Eta dulur wungkul dulur. Tanpa eksesnya Kang Cepotnya. Dulur eta teh ulah omat-omat. Maka jeung kontok-kontokan sagala. Tah di batu mah nyawa trohanana deui. Lain Mang Cepot urang teh nyaho lembur Neglasari teh belah mana? Heuh, dewek kerek apal ayeuna-ayeuna deuleu kamari deuleu euy, buhan we. Boga babaturan di ditu teh di Neglasari. Di belah mana eta teh? Di Bugel euy. Banjiran banjiran Banjaran. Oh, di Banjaran. Aduh, balelo lagi sih ngomong dia. Ari medot si mah benteh. Ampun dia euy. Heueuh da Mang Cepot sok lampar emang ulin wae eta mah euy. Jadi YouTuber mah. Toko aya tempat ngeunaheun. Heuh da di mah rek naon da. Di imah daripada pamajikan kultus wae ah geus ngider aing mah. Heuh da boga ada. Nah, lain nyinden pamajikan teh lain nyinden profesina. Ah, da keur kieu mah tuh nyinden teu payu. Mantak Nyawer teu payu teu PKM dulu euy. Mang Cepot pagawean teh ulah salingkuh wae mantak. Tah kitu ah mentak ke dewek hiji. Cek dewek oge dewek hiji aing mah pamajikan. Heuh, apal hiji di kaler, hiji di kulon, hiji di Ah, kidul, hiji di wetan. Sok ngora dewek sia mah ngera-ngera dulu. Heeh. Ya mah hiji we aing ah hoream. Ceng, Euy, heueuh euy urang teh sugane meunang bonus kitu euy. Loba anu minat kana ieu kegiatan urang heuh da urang ieu teh lain amin. lain negatif pikiran teh euy. Lain urang mau Hayang usaha, urang hayang ngamajukeun jelekong kumaha we carana da jelekong teh gudangna seni deui euy. Heeh. Heueuh. Dewek pan teh apa kikieuan pan jol nyaho jadi dalang we, dalang bobodohan ieu teh euy. Dalang telat ya Dalang, dalang telat manggung. Lamun lamun film teh sangkuriang kaberangan deui. Batur geus Eta mah batur geus mararaju deui. Ari dewek rek pujunghul. keun bae eta mah sugan we atuh minta bantuan ka Kang Agus, sugan di Banjaran teh meureun Kang Agus boga rekan-rekan gitu nya. Ah, kitu. Urang teh sugan we dibarantuan subscribe, Subscribe ka para bupati. Di like, di share gitu. Tah kitu. Karasa deui euy. Dewek lem boga bupati ayeuna, alhamdulillah. Reueus nya reueus. Reueus tur deudeuh deui. Komo icikibung dina kebudayaan dina seni, dewek teh asa kadukung deui euy. Bener. Aslina deui euy. Maka jeung icikibung dina wayang segala euy. Jalan-jalan alhamdulillah jelekong nya. Sapalihna gitu. Mudah-mudahan ke depanna deui Bupati Bandung teh sukses deui. Amin. Tah Amin. kitu atuh para punya pun adi pun lanceuk. Icikibung dina dina naon itu mereka euy? Ah, dina segala rupa we. Dina Segala rupa pun jadi wae. Heeh. Nitip deuleu euy, lanceuk dewek dina Gelasari kade. Pangupagahankeun gede teh awakna da euy. Da ari eta nama papagahan keneh euy. Heuh ieu ye. Adi dewek, lanceuk dewek gitu euy. Mana mana cing tunjukkeun atuh. Mana tunjukkeun tah ieu tah. Mana tunjukkeun atuh. Tah, tah ieu. Ieu teh lanceuk dewek euy. Sabab gede awakna ari lanceukna mah leutik. Oh, Tah. gitu. Ceng, Heuy, heueuh euy. Urang teh ayeuna kikian teh nya mudah-mudahan we loba nu resepeun Amin. nya. Oge. Ieu pilkades di Neglasari heueuh Mang Cepot amanatnya. Tim suksesnya Cepotnya. Tim suksesna cing. Amin. Tim suksesna cing ararakur. Amin. Dina bubaranana nya ulah ulah silih sebret deuleu. Amin. Lamun papah di jalan biasa we da urang di jelema. Amin. Nya urang teh heueuh mudah-mudahan we dina Gelasari tiasa dicontoh ku batur pemilihan pilkades teh. Tong aya naon-naon nya. Amin, amin, Pot. Tah kitu tah papahan Mang Cepot heueuh da sarua atuh di mana-mana oge da aya pilkades euy. Keur usumna enak teh deuleu euy. Kitu tah. Lain ngomong-ngomong boga udud teu teh. Eh, naon teh boga kaera kitu. Lain euy da. Udud udud make lah meuli heula udud mah. Boga kaera nya minta dukungan, nya minta rokok. Aduh, encan ke Lain. balikna minta duit. Paru-paru Ah, kalau bau ieu udud mah, paru-paru. Da dewek mah euy. Kacau. Paru-paru. Heueuh, Teh nya Kang tah. Cepotna dalangna nu minta udud teh. Heuh, Kang Cepot biasa dari dalam mah Samsu euy. Ah, lah Kang Cepot mah bisa ngarokok. Masa ngarokok euy. Ieu euy dalang dalang telat ieu mah euy asup mah euy. Ieu mah dalang telat ieu lah, bisa wae dalang telat ieu bae euy. Coba proposina, proposina ieu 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 mah kahena lain ngadalang si ieu mah ieu. Lain. Nya teh ieu mah lamun lamun kuro teh nyambung. Ari tukang kuro dibere wayang mah da atuh da si Aceng gara-garana ieu mah aduh aing mah. Jadi kieu cah euy. Eudek eureun pendukungna deuleu euy. Mus-mus leungit. Mus-mus eueuh. Kumaha Ceng eta ka? Teuing. Kakak nyelapkeun ka dewek. Dewek mah da kumaha si laing. Si laing aya joget teh joget aing mah. Kitu tah. Heeh, sakitu we euy jeung rek lohor dewek teh keadaan heula gitu euy. Sakitu omatnya pepeujeuh nya ti Mang Cepot. Nya ka warga Neglasari anu kasabaraha kali ini papagat ieu. Sukseskeun Pilkades Neglasari jujur, aman, tanpa aya tanpa aya keributan nya. Sakitu nu kapihatur, salam ti Mang Cepot ti dalang Tuat Manggung. Sareng pun lanceuk Kang Agus teh nu bumina di mana teh? Poho deui. Bugel, Gubugel. Di Bugel. Lebakeun Masjid Al Huda eta tanyakeun teh. Sakitu nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.